Nah, termasuk salamet di dunia teh urang teh dirungrung ku hutang. Hutang hese kabayar wae. Pan ieu teh matak pikakeuheuleun nu boga duit. Ya? Ari nu boga hutang mah mungkin masih keneh bisa gitu kan. Ekol. Tapi kan nu boga duit mah kesel eta teh. Telat tina janji tong boroma telat mang tahun-tahun. Telat sajam weh gitunya. Telat sapoe weh. Eta teh da jol megwe nya, bener henteu? Ngan ai nu boga hutangna mah seuri keneh weh. Tagih isuk-isuk engke sore. Tagih sore isuk gitu kan. Kitu we gawena teh gitu kan. Aduh. Eta teh musibah, urang teh cilaka. Lamun urang boga hutang ka papada jelema, gitu kan? Heug urang teh mampu mayaran najan dicicil najan saeutik-saeutik. Di mana ku urang teu dicicil walaupun saeutik-saeutik gitu kan? Maka naon mamalana keur urang? Mamalana keur urang teh sarengkak saparipolah tiap detik tiap menit teh nambahan dosa. Jadi urang teh mabrik dosa. Naon perusahaan teh? Perusahaan dosa. Oh saya tuluy nu mampu mah gitu. Aya leuwihna deui cenah. Naon leuwihna teh? Leuwihna teh sakur ganjaran tina amal soleh urang nu meunang hese capek. Urang sok salat, urang sok ngaji, sok puasa, maca Quran, wiridan gitu. Maka ku Allah dibayarkeun tah, dipindahkeun ku Allah Ta'ala ganjaran amal soleh urang ka jelema nu boga hak, nu boga duit teh. Di mana urang sekali deui embung mayar hutang, ngengke mayar hutang bari mampu najan dicicil najan saeutik. Malah kudu jadi catatan ye kasadayana, mun urang boga hutang ka papada ulah sok wani-wani sodakoh, gitu kan? Ulah sok wani-wani bager barang bere balaba satungtung hutang acan punah. Kan? Naon sabab ari sodakoh mah sunat, ari mayar hutang mah wajib gitu. Lamun urang ngaheulakeun nu sunat manerikeun wajib, siga urang tos mandi tuluy make kacamata ti heula. Hah? Tuluy jol ditiung ge urang teh. Wah, nya di kopeah gitu, di topi, di sapatu. Sapatu make jam tangan, ngan urang can di calana, calana acan. Tah siga kitu ya. Jelema anu ngaheulakeun nu sunat tapi ngaluli-luli kanu fardu, gitu kan? Tah siga jalma anu di kacamata gaya, di topi, make jam tangan, make sapatu, ah gaya we ngan teu di calana. Kira-kira ieu neng-neng ieu neng-neng anu can garaduh caroge ieu. Aya pameget nu ngalamar kitu teu di calana. Tapi sapatuna mah mahal. Mahal, Reebok kan? Sapatuna ge wah mahal. Jam tanganna mahal, kacamatana mahal, digolep gitu kan. Wah, di topi. Ngan hanya kalau teu di calana. Dek ditampi moal neng ngalamar. Bener. Yakin. Tah ayeuna ka ujang-ujang ieu nu kararasep. Kan? Ieu ka ujang-ujang, lamun ujang ayeuna bade narosan ka hiji istri arigok teh eta istri teh aduh geulis-geulisna mah nya. Masya Allah di Bondu mah gitu kan. Waduh nganggo selop jengki teh, salop jengki itu ya, nganggo cincin berlian ngan teu dicalana. Daek ngawin, dek tulus ngalamar. Naon kira-kira pingaraneunana? Naon pingaraneunana? Ieu neng nu geulis gitu kan? Naon pingaraneunana? Ari gelo mah tarik teuing. Tarik teuing gelo mah gitu kan? Ayeuna ujang ieu gaya kasep ngan teu dicalana, pingaraneunana naon kira? Kan? Stres rada tarik teuing. Gelo mah tarik pisan. Aya bahasa anu rada sedeng. Naon rada sedeng? Lain, kurang saeutik. Kurang sakumaha? Kurang saeutik teu loba, ceuk bahasa Sunda mah kurang saeunan. Ngan bisa teu apaleun, eunan pan urang kampung, pan eunan mah nu sok nyawah, apaleun eta mah saeunan nya. Aya nu geus teu boga sawah mah moal apaleun eunan. Moal, paling-paling kurang saeutik atawa sasetrip lah gitu dah, kurang sasetrip. Daek urang dipersunting ku pameget nu kurang sasetrip. Daek ieu pameget ngawin ka istri anu kurang sasetrip. Tuh kan. Tuh. Matak urang sing apal mana nu wajib, mana nu sunat. Nu wajib ku urang utamakeun. Mun aya waktu keur ngalakonan nu wajib nu sunat, ya duanana lakonan ku urang. Ngan lamun eueuh bentrok ieu mah gitu kan, kudu milih salah sahiji. Naha rek ngagarap nu wajib, naha rek ngagarap nu sunat, maka kajen teuing ninggalkeun nu sunat gitu kan, daripada ninggalkeun nu wajib. Catet ya. Tadina parentah Allah aya nu wajib aya nu sunat. Contoh naon aya nu wajib parentah Allah di antarana salat nu 5 waktu. Ari salat qobliyah ba'diyah, salat duha, salat tahajud kumaha? Sunat. Manunggal poe Jumaah, salat Jumaah eta mah wajib. Ari salat witir sunat. Ari salat taraweh sunat. Ari salat Idul Fitri, Idul Adha sunat. Ya. Mun urang teu ngalakonan salat wajib nu 5 waktu, ari tempo Idul Fitri jol gaya urang teh salat Id urang teh milu di lapangan. Tah eta teh tong disebut nu gelo. Naon ngaranna? Kurang sasetrip. Kahartos henteu? Ah, ari salat fardu tara gitu. Ari solawatan mah osok, solawatan mah ngiring gitu nya. Mun aya nu maot tahlilan ngiring, padahal solawatan mah sunat, tahlilan mah sunat. Ari salat nu 5 waktu mah wajib. Nah, aya deui nyiar ilmu eta mah wajib nyiar ilmu mah. Dasa kabeh amal mun teu ilmuan moal jadi kabehanna ge. Salat kudu di ilmuan, puasa di ilmuan, haji di ilmuan, zakat di ilmuan, ah segala di ilmuan, rumah tangga di ilmuan, dagang di ilmuan. Matak nyiar ilmu mah hukumna wajib. Mun urang kana solawatan sok hadir kan? Aya deui, naon deui gitu kan? Aya acara tahlilan hadir gitu kan? Aya acara naon deui syukuran-syukuran hadir urang teh. Aya acara manakiban-manakiban hadir. Ngan dina pangajian ilmu, majelis ilmu teh embung hadir. Teh teh teh. Tong disebut teh gelo kade. Naon cenah?